Sajak Sunda, Garut Selatan. Judul Ngadukeun ka sono. Peuting ieu urang duaan ngadukeun ka sono. Di sisi kolam renang anu nampaan cai hujan dua wengi tadi. Ngobrol ka bulan anu sami-sami bisa urang tinggal di dukur kenteng katangan. Bejakeun ka anjeunna. Anjeun teu tiasa nyumputkeun diri. Bulan sanaos jarakna jauh oge. Anjeun teu bisa nyumputkeun diri. Kitu oge anjeun ka Roma.